malaikatil mukarrabin wa khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, wa Sayyidina Utsman, wa Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu anhum wa khususan sultani auliya ghasil a'dham qutbil alamin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jalani qaddasallahu sirrah wa Sayyidi Syekh Abil Qasim Junaidi al-Baghdadi wa Syekh Syatib Sambas bin Abdul Ghaffar wa Sayyidi Syekh Talha Kalisep wa Asirbuni wa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa hadrati Sayyidina al-Mukarram Syekh Samad Syaibil Wafat Tajil Arifin wa usulihim wa furuhim wa lisilsilatihim wal akhidin wa summa ila arwahi jami'i syaihi masyaykhina wa ususan ila ruhi syaihi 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 wa ususan ila ruhi jami'i syaihi masyaykhina wa jami'i syaihi suyuhina wa khususan jami'i syaihi wa khususan ila ruhi jami'i syaihi masyaykhina wa jami'i syaihi suyuhina wa khususan mu'alif hadzal kitab Abu Suja. Wa khususan jami'il mu'allifin wal musannifin fi jami' hadhil funun wal kutub wa khususan ila ruhi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat la minhum wal amwat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin biqilli amin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah la matluba illallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Naon dia kalau istinja. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ishrah li sadri. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi iki ku pasal sawiji. Wal istinja'u lan utawi naon atuh bahasa lemesna cewok obeh mang obeh eta sakagugunya obeh mang obeh cenanya. Wal istinja'u lan utawi cewokan susuci cewok wal istinja'u lan utawi cewok iku wajibun wajib minal bauli saking uyuh buang air kecil bawal minal bauli saking nguyuh nganggo hak nguyuh kiih bahasa Jawa na nguyuh lain nguyuh kade nguyuh ku hak nguyuh. Wa minal bauli lan saking nguyuh buang air kecil. Wal goiti lan goit
Ari goit teh tempat ngising maksud di dia nu di dia mah nu dimaksud ngising nanya ieu teh nu kieu teh majaz mursal min babi dikril mahal wa iradatil hal itu ai bahasa WC tempat goit nya tempat ngising tapi nu dimaksudna ngisingna di dieu wal goitilan naon atuh boker payah heuh payah naon bahasa lemesna da teu naon ngaranna teh henteu jorangnya nyebut goit ngising teh jorang ngising buang air besar wal goitilan ngising aya nu ngiceun nyebutna hayang miceun wal goitilan ngising wal afdalu lan utawi leuwih utama iku ayas tanjia yenta cewokan ieu si wong mustanji ieu mah jalma anu susuci jalma anu cewokan mustanji disebut tina istanja yastanji non iku ayas tanjia yenta cewokan ieu si wong mustanji maksud nyieun we eueuh mana neangan mustanji eueuh heueuh mustanji teh jalma anu cewokan disebutna mustanji isim payeuna iku ayas tanjia yenta cewokan sapa wong mustanji bil ahjari kalawan pirang-pirang watu pakai batu ya pakai batu aya keren nganggo batu sumayut bi uha kari-kari nganutaken sapa wong mustanji tadi sumayut bi punten kari-kari nganutaken ieu sapa wong mustanji ha ing ahjar sumayut bi'u kari-kari nganutaken sapa wong mustanji ha ing ahjar bil ma'i kalawan banyu alus nama kitu make batu heula beresan weh ku cai nya ngan batuna ulah nu nyungcung bahaya tuh nu nyungcung komo nu seukeut mah we batu cadas ning batu raheut bisi raheut masa waya zuzu lan wenang opo ayak tasiro waya zuzu lan wenang opo ayak tasiro yen ta nyendek sapa wong mustanji ayak tasiro yen ta nyendek sapa mustanji tinggal tandaan we mustanji nyieun atawa wong alal ma'i ing atase banyu au ala salasati ahjarin atawa ing atase telu piro-piro watu yunki ngabersihakeun sapa mustanji bihinna kalawan salasati ahjar al mahalla ing panggonan
al mahalla ing panggonan tempatnya. Paida aroda mangkatat kala ngarepaken sira Paida aroda mangkatat kala ngarepaken sapa mustanji. Paida aroda mangkatat kala ngarepaken sapa mustanji al iktisara ing nyendak ngaringkas al iktisara ing nyendak atau ngeringkas enggak kami nyendak itu lebih ngeringkas ala ahadihima ing atase salah sawiji ma'ulan salah sati ahjar tuh di luhur ala ahadihima ing atase salah sawiji ma'u lan salah sati ahjar. Lamun arek milih antara ku cai cewokan ku cai jeung tilu batu palma umangka utawi banyu iku afdalu leuwih utama. Palma umangka utawi banyu iku afdalu leuwih utama. Namun di wayajtanibu bulan ngadohi sapa mustanji bulan ngadohi sapa mustanji istiqbalal kiblati ing menghadap kiblat. Istiqbalal kiblati ing menghadap kiblat. Wastidbalal wastidbaroha lan mungkuri kiblat. Tumenang mun keur buang air kecil atau buang air besar temenang yang hareup kiblat. Wastidbar jeung temenang nukangan kiblat. Pisohro ing dalam arah-arah di lapangan terbuka. Lamun didinya kiihna di tempat terbuka maka temenang yang hareup kiblat. Pisohro ing dalam arah-arah gitu. Arah-arah teh teu kaitu ka dieu naon di lapang tidak ada bangunannya. Pisohro ing dalam arah-arah. Terus sakitulah. Sunah wudu can diterangkeun nya. Baca heula sareng bismillahirrahmanirrahim. Yuk paslun.
Terus coba baca heula ieu. Kak Raka baca Raka. Can kabagian teh harita. Cewokan. Obeh eta terus. Itu wajibun wajib Mina bauli saking nguyuh wal iti ngising Lan ngising terus lan ngising wal abdulu utawi leuwih utama an iku anyas tanji ya yenta cewokan ieu mustanji bil ahjari kalawan pirang-pirang batu terus summa yanta yutbi uha kerone kari-kari nganut akeun bil mai kalawan banyu ieu si wong mustanji mustanji ha ing ahjar bil mai kalawan banyu waya juju wenang terus aduniyak opo anyak tasiro nyendak ringkas sopo mustanji alal mai ing atase banyu au ala atawa ing atase kaitulah tuh au ala salah sati ahjarin atawa ing atase telu piro-piro batu yunki kang ngabersihkeun ieu mustanji bihinna tasdidah kalawan salah satu ahjari terus al mahalla ing panggonan wa ida aroba mongko tatkala ngarepkeun sopo mustanji al iktisara ing nyendak alal ahad bihima ing atase salah sawiji mai lan salah satu ahjar kalau mau mongko banyu mangka utawi banyu iku afdalu lebih kekal leuwih utama terus kalem we keun wae salah mah da diajar wayajtanibu lan ngedohi sapa mustanji istiqbalal kiblati ing menghadap kiblat wastid lan mungkuri kiblat sohro ing dalam arah. Coba baca saja ke bagian putri ta Trisalamah can ke bagian baca put tarik put mustanji sapa wong mustanji ha ing ahjar ha
Hakna. Terus. Kayak itu idopatkeun salah sati ahjarin. Au ala salah sati ahjarin gitu. Sopo mustanji. Salah satu ahjat. Bismillahirrahmanirrahim. Beres kamari nyarioskeun kana perkawis parduna wudu. Kayak sakali wanginya bacana terus. Beres kamari. Menyikapi pertanyaan nu kamari ditaroskeun ku Ajeng ya, bahwa kumaha cenah wuduna jalmi anu diamputasi atau memang dari kudratnya tidak ada tangan yang utuh, tidak normal. Ya, kumaha eta? Itu ulama mentafsir membagi dua. Apakah seluruh anggota wudunya yang dihilang? Misalkan punten ampun paralun bilih aya misalkan aya seorang bayi yang terlahir ke alam dunia ini tanpa punya tangan kanan misalkan. Full. Aya kan sakayanya aya kaki gitu kan. Alhamdulillah urang mah tahadus bini imahnya kieu-kieu oge kasana ku pangeran teh alhamdulillah normal panangan aya 2 teu leuwih gitu sampean aya 2 nya gitu bogaan hiji terus eta gitu tong serius teuing tunduh atunya tunduh enggak bukan ieu gitu naon disebut double gender ya enggak alhamdulillah tulen jaluk tulen bikang tulen mas. Oke. Nah inggih tuh. Ya, mana tadi teh? Tah, itu ditafsir aya anu memang seluruhnya tidak memiliki atau sok aya sakieu ininya. Tangan aya tapi ya, salit gitu. Aya tangan mah tapi sedikit tidak utuh. Nah, itu ditafsir ketika memang tidak anggota wudunya full. Berarti lamun teh mah batas pandangan kan kamari ti kasiku. Nya, terus melebihi sedikit. Isbag disebutna isbagul wudu, melebihi wudu. Tah. Leuwih tina ieu. Berarti ketika full tidak ada, maka sebagian ulama berpendapat cukup membasuh yang ada saja. Musabdah. Ya sunnah. Tapi aya nu teu kudu dilewatkeun we tah mah da eueuh. Anggota wudu nu eta mah eueuh. Full karena tidak adanya full. Jadi ada sebagian ulama yang berpendapat basuh we tungtungna hungkul. Ada lagi yang berpendapat teu kudu dibasuh da geus eueuh anggota wuduna ge. Sedangkan anggota wudu dina leungeun itu fardu wudu yang harus dibasuh itu dari tangan sampai ka siku. Sementara tangan dan sikunya teu aya. Maka teu aya nu kudu dibasuh cenah. Entos we langsung kana tangan. Lamun nu kiri biasa normal mah langsung kana tangan kiri. Lamun nu kiri teu aya keneh maka langsung ngusap. Setelah membasuh muka itu langsung ngusap. Ya. Oh ngusapna kumaha nya? Tuh nya. Tapi pangeran mah gitu. Kumaha nya wuduna gitu. Ya paling karena keran, tapi sok gini loh, di balik kekurangan setiap orang itu pasti punya kelebihan. Ya, anu bisa nyupiran make suku. Nyupiran mobil make suku. Gitu nulis pakai suku karena ku pangeran teh kieu teu dibere panangan mah tapi ka bisa nulisna dibere ngan lewatna teu make leungeun make suku kadang nya sok aya
Bisa teu boga leungeun oge malah bisa nyupir mobil gitu. Kunaon nyupirna ku insting ke kiri ke kanan henteu. Ulah ieu ku suku gitu tanya. Ada. Gitulah. Nah, berbicara masalah ngusapna kumaha? Ya paling bisalah diakalan misalkan lamun teh mah pake keran, kucurkeun eta na keran ya. Kumaha ngurungkeun keranna deui mah panjang teuing atuh ku bisa ku naon ge ngurungkeun keran atau pangurungkeun Mang Ripki hurungkeun paling kitu. Ya. Banyak terus moal beres. Kumaha ngurungkeun keranna, kumaha keran teh caina tina sanjo, kumaha ngamekeun sanjo. Alah panjang teuing. Harus diputus itu. Gitu ini jelas sakamampuna karena agama itu tidak menyuruh kita untuk tidak memberatkan kita semampu kita saja. Tapi ada pendapat ulama bahwa nya kudu diusap, diusap sunat diusap, bagian yang adanya saja diusap. Walaupun itu bukan bagian bukan fardu wudu. Beda jeung kieu jeung dipotongna teh misalkan asalna mah normal biasa pandangeunna teh. Dan teuing kumaha caritana pokoknya entah itu kecelakaan atau apa yang mengakibatkan dia harus diamputasi. Karena untuk menurut medis supaya tidak tidak semakin parah atau siga penyakit naon ning gula biasanya supaya ning menggerogoti terus. Lamun teu diamputasi tidak dipotong maka terus we bakal merambah gitu. Manjangan terus mapai. Tak daripada mapai dipotong lah. Kalau misalkan urang raheut atau kakadek ieu si curug teh tika eueuh ieu teng coplok teu kudu dipasangkeun di make lem teu kudu geus anu coplok mah sudah itu sudah bukan bagian daripada kita tangan kita tubuh kita anggota berarti kumaha atuh mun keur wudu mah nya biasa we teu kudu ngumbah duh ieu curugna euy mun rek wudu bawa curugna teu dikubur bae dikuburkeun curugna mah dikuburkeun kitu biasana baheula mah zaman sok tawuran nya zaman baheula ning STM kitu sok loba teh jelema anu jari-jarina kadang ada reueuh entah itu kasabet bedog atau naon lah gitu zaman baheula teh nama jarang gitu. Aya teh sok aya rencangan abdi aya nu pananganna ieu teh. Curugna naon cingirna asa jajang ieu na teh. Potong eta masana mah aya. Potong. Gitu. Atau di BAP polisi nih sok aya nya. Di BAP polisi teh ditakolan leungeun teh berusia ngaku. BAP karusakan leungeunna kadang. Tah, beres. Eta mah jeung lamun kitu mah sesana we nu saayana. Atau dipotong misalkan sampai pergelangan tangan. Hukum kisos teh lamun di hukum-hukum di negara Islam aya hukum kisos. Lamun mencuri satu dipotong tangannya satu. Yang tupul teu dipotong pul itu sampai sini trek. Mangka eueuh pergelangan tanganan. Tah, eta mah wajib dibasuh sesana jeung. Yang masih memungkinkan sampai batas basuhan. Lamun teh leungeun mah sampai siku. Nu sesana we kitu terus ulah dilewat deui mau leungeunnan berarti geus disebut leungeun. Da nu disebut leungeun teh di dieu sampai ka dieu ieu leungeun hungkul. Kitu. Karena walaupun ada beda-beda ti dieu pergelangan tangan, pindah ka luhur saeutik siku tangan gitu kan. Nya ka dieu kelek teh ka dieu. Terus kitu manjang. Itulah ya, jeung ya. Jadi gitu ditafsil. Lamun bae anggotanya utuh semuanya atau ada sebagian yang terpotong, misalkan kukuna eueuh kabeh ye, atau memang bawaan lahir sok aya nya. Bawaan lahir tidak punya kuku. Atau sok aya teu gaduh siku. Sok aya jalmi nu teu gaduh siku. Jadi langsung ka dieu. Bener loh. Bener loh, ini kenyataan ada loh. Teu gaduh siku. Pan pertanyaan cek nonon teh pan lain tadi teh batasna ti ka siku ari sikuan batasna di mana meureun kudu ngagambar sorangan siku henteu sakira-kirakeun naon tangan orang normal galibna sakumaha misalkan mun ti dieu sampai ka dieu pan kieu panjangna leungeun tergantung panjangna awak lain panjangna eta nya rambut maksudna lain panjang rambut teu ngaruh panjang rambut mah nya teu ngaruh kana panjang leungeun teu ngan biasana lebih jangkung tanganna lakan melebar soalna naon lamun jangkung ngungkul teungeunna pendek pan mesak teh nya rek asupkeun pesak teh moal asup meureun gitu loh nya jadi disesuaikeun ku pangeran oge ta ukuranna jelema-jelema sedeng lah
150 160 lah. Indonesia rata-rata kan Asia itu 160 70. Itu sudah bagus 170 itu sudah bagus ketinggian. Nah, beres. Bisa kira-kirakeun we lamun memang sikuan ngumbah pandangan ieu nya sampai batas siku. Sakirana ulah tuh. Dawuh batasan mah berarti ku dibasuh kabeh tidak. Sesakan lah paling 2 naon gitu teh 5 ramuk ieu aya lah sesakan. Atau sami sampean oge nu diamputasi gitu. Ai kan batas sampean mah ilal mirfaqain nya. Sampai ilal ka'bain. Sampai non mata kaki. Itu batas wasuhan kaki itu sampai mata kaki. Ketika diamputasi, misalkan tina betis diamputasi, maka berarti tidak ada anggota wudu. Tapi cek tadi teh, cek sebagian ulama sunah diusap, dibasuh, nu sesana walaupun sudah bagian luar. Tapi cek sebagian ulama mah henteu we da teu aya nu wajib dibasuhna oge. Kitu mata tos we langsung gitu. Teu kudu ngabasuh ieu. Kecuali kuramona hungkul eueuh teh jempolna misalkan kagencet ban nya atau kageleng ban. Pernah teh inget rencana abdi pernah kageleng ban aya nu boga mobilna tiis we tadi jajalaneun eta ke sakola MI. Sakola MI di luhur. Kan baheula mah rumah nu sebelahna teh tembok langsung gitu. Jadi mun nongkrong teh dina tembok eta kitu eta ka jalan. Meureun pas aya mobil ngaran budak leutik ning pejuh nya. Aya motor oge kalak hare-hare we. Beda jeung aya hujan, mun aya hujan karak lalumpatan. Ada aya mobil aya naon tiis. Meureun sia horeng aya sukuna ngambay kieu, awakna kieu kana bata kieu. Nya, mobil lewat ning. Keur ngobrol jeung abdi kan ujug-ujug. Naon teu daek teu bisa ditanya. Teu bisa ditanya cik teh. Da pugu ge nyeri meureun, tapi da rek ngagoak kumaha cicing. Kunaon ieu? Pas tinggal aduh sukuna eta ku mobil. Kitu nya. Tangkolan mobilna mang ieu mang karak we. Da kumaha ce mobil ge geus kagok dikatukangkeun di atuh ngagalai deui. Dikahareupkeun di ngagalai. Aku mah kahareupkeun we kagok. Ya tapi alhamdulillah teu cacat sih. Teu cacat sepatuna kebenaran rada hade tah pas hari teh nya. Sepatuna rada hade. Jadi memang memar naon kitu hideung da orang handap jalmina. Aya keneh ayeuna ge tapi geus teu di dieu. Nya orang duh aya wae nya. Tos beres tah. Lamun eueuh jarina, jari kaki tidak ada, maka wajib dibasuh sebagiannya. Pelebah non nu sesana mah wajib dibasuh sampai ka mata kaki. Kitu paham jeung? Paham ya? Mata apa ya? Banyak hikmah sebenarnya di dalam wudu. Loba hikmahna dina wudu teh kahiji. Menurut penelitian para ahli di bidang apa? Bukan geografi. Bahwa begini, salah satu manfaat wudu itu kan di mana kita tahu bahwa matahari itu mengandung sinar violet, kan? Ya? Benar, sinar UV. Ya. Ultraviolet. Di mana ultraviolet ini akan mampu menghanguskan kulit atau bikin cacat terhadap kulit. Ya. Ai di urang ning sok moyan tapi terusaknya. Henteu ai moyan mah da sabab jauh. Lamun misalkan semakin tinggi biasanya orang-orang yang naik gunung di atas 88.000 mdpl ke atas seperti Gunung Everest itu biasanya geus pulang teh rarusak nukina bareureum memar. Karena sudah dekat mata make kacamata nu ieu teh ning khusus. Lamun teu make kacamata langsung auto buta mata ketika melihat sinar. Auto buta. Nah, ya, salah satu manfaat wudu itu adalah bukan membatasi, tapi menghalangi sinar ultraviolet itu merusak kulit kita. Karena apa? Karena yang dihasilkan dari wudu itu jadi kelembaban sebuah kulit. Kulit orang jadi lembab ku loba wudu. Nya matak diusahakeun dawam wudu teh ning batal wudu deui. Itu karena naon? Sinar matahari teh kana urang. Pan urang mah sok aya make naon nih? Ame supaya lamun biasana rek kala laut make apa? Sunscreen. Sunrise. Sunscreen jeung sagala rupa lah pokona. Sameme papanasan teh kan dibalalur heula nya. Gitu. Orang bule genas teh sabab bodasna lebih teuing ari urang rek naon papanasan.
Nu aya gehengnya. Tapi meh teu geheng make eta. Banyak manfaat wudu mah loba lamun dicaritakeun hiji-hiji. Bagus. Oge, heh? Kasindir bagus. Naon? Kasindir bagus. Kasindir. Wah, ente tidak maksud terhadap individu ya. Gitulah. Tah seueun lah manfaat wudu nu urang nu jelas komo hikmah wudu terus padilah wudu loba pisan. Nu jelas lakukeun we wudu yang sempurna. Ya, sempurna. Bisa na sampurna wudu itu dengan melakukan. Untuk menyempurnakan wudu kita yaitu dengan mengerjakan sunah-sunah wudu. Disinilah. Nah aya sabaraha hiji pasunatan wudu. Wa sunanuhu asharatu asya. Bahwa pasunatan dina wudu eta sadayana aya 10 perkara. Aduh, ceuk si Raka teh aya 10 nya euy urang osok taranya. Gitunya. Aya 10 asa rada loba ieu urang osok tara. Ye urang hitung-hitung. Hiji, at-tasmiyatu. Yang pertama itu membaca bismillah, sunat. Membaca osok maca bismillah. Kerek wudu. Kumaha lamun wuduna di WC? Nah, ini permasalahan. Kumaha lamun wuduna di WC? Emang naon urusanna cek sirakat teh? Heueuh pan bismillah teh ayatun minal Quran leng. Sebagian ayat Al-Qur'an. Kumaha lamun dibaca di WC di tempat yang dihinakan. WC itu salah satu tempat yang dihinakan. Favoritna setan gitu. Ya di WC teh bukan berarti jurignya di WC teh lain. Ieu mah nya. Jadi loba ting nonton film horor jadi we kabawa ka nyatanya jurig pocong cenah nya. Lain. Jin maksudnya setan itu lebih suka di tempat-tempat seperti itu. Matak ulah ngobrol di WC-nya, ulah ayeuna nyanyi di WC, bagusna. Ieu mah ieu nya rame di WC teh asa diga di pasarnya. Gitu ieu. Surupnya bari engke tah ka hareup bari istinja teu meunang ngobrol kayaknya. Teu meunang ngobrol bari ngopi we kalemnya. Komai di dewa WC-na hiji-hiji. Pernah saya berada di suatu pesantren yang WC-nya itu panjang terukur disekat ku. Tak kocoran we doang. Gitunya aya aturan. Jadi ieu WC kulah ieu. Aya di handapeun kulah teh ditutup, aula tertutup, siga kieu deui, tapi dina kulah ieu teh kur disekat tungku, sekat WC jeung pamicinan sekat saking ku seueur kan santrina. Jadi lamun di hiji wah ngantri gitu nya, di hiji-hiji gitu ngantri pisan. Memang tempatna alit oge. Gitu tah. Jadi lamun ngising jeung nu ngising teh nya kahalangan ku sekat eta unggul we. Tah model satir mah leutik teh rada gede lah seutik. Pokona bisa nyimpen gelas jadinya. Bari ngopi gitu nya. Ya mimiti mah eta naon jelema teh bari ngopi uyuhan gitu ari abdi mah nya. Uyuhan gitu bauna enggak jelas gitu lah nya. Ieu lain jarang nyaritakeun nya aing teh naha ngopi gitu. Tan aya ngopi bener gitu. Kopi raku abdi ngabohong nya keur pas. Aya bener. Bari ngopi. Ampun cek mah mawa kopi sugan teh ka mana? Ngising mawa kopi teu kaharti. Komo nu ngising mawa bari nyekel HP yang teu kaharti paling teu kaharti. Stalking. Ini guys saya mau nge-review guys gitu kan. Siapa nih si review mau nge-review nih. Mau nge-review gitu. Iya dong. Iya dong. Wah hebat ya gitu kan si eta nih. Nuker Vira. Wah hebatnya. Iya dong di WC saya eksekutif. Aya kopi, aya kadaharan uyuhannya. Lieur nya eta jalan lieur. Tah. Cacak-cacak ngomong gitu menang. Komo ieu bari ngopi barang dahar. Itu karena tempatnya tempat dihinakan. Gitu. WC teh tempat goreng WC. Tah kumaha lamun urang keur wudu sedangkeun wuduna di jero WC misalkan. Di jero WC di mana salah satu pasunatan wudu itu adalah membaca bismillah. Kumaha eta euy? Meureun urang jadi haram baca bismillah. Iya, haram kalau diniati membaca bismillah itu adalah membaca Al-Qur'an. Tapi aku mah tuh because didikri mah enggak. Dengan disejak dikir, ya. Kalau susah dikir istilahnya baca saja tapi di dalam hati. Jangan pakai lisan.
Jadi bismillahirrahmanirrahim di dalam hati. Ya, itu lebih bagus. Kenapa? Karena yang tidak diperbolehkan itu membaca Al-Qur'an atau membaca bismillah yang bil qauli dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Karena di tempat yang hina. Maka daripada itu dina hate we cukup bil qalbi dengan hati kita mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Bisa kan di jero hate? Kumaha cek si maeng teh contohna maca bismillah di jero hate kieu eng. Nah, gitu loh eng. Bisi nanyakeun kumaha carana kan di jero hate. Dicontohana kudu kitu. Terus sering nu nanyakeun kumaha sih ari carana niat dina jero hate kieu ya cara niat di jero hate teh. Geus, kumaha ning dieu kumaha? Heh kitu. Kan dina jero hate gitu masalahna. Teu bisa dicontohkeun gitu nya. Ngan peda lamun dilapadkeun niat nawaitu sauma godin an adai itu jadi nyambung di kana niat. Itu lamun dilapadkeun eta, tapi tempat niat mah kan di bil qalbi dina jero hate. Itu mah alfad niat. Melafadkan niat bagus untuk membantu hati kita. Gitu kulisan teh ngabantuan hati dina niat. Ada perbedaan sedikit saya menyimpang. Ada perbedaan niat di dalam wudu, niat di dalam sholat, jeung niat di dalam puasa. Nya, lain kan kieu nu disebut niat teh qasdus sayin muktaronan bipi'li. Menejak naon? Ngamaksud hiji hal dengan melakukannya langsung jika wudu. Nawaitu raf'al hadasi itu sambil membasuh muka kan. Ai puasa coba orang lamun puasa niat dikarentegeun pas arek imsak teh geus imsak. Nawaitu sauma godin an ada ipar di sahri Ramadana fi hadisanati lillahi ta'ala. Maka itu tidak bisa. Kenapa? Karena waktu awal puasa itu tidak bisa dikira-kirakan. Beda jeung mimiti wudu. Nya, mimiti wudu kan kanyahoan, di mimiti ngumbah ayeuna naon? Pamun teu. Gitu. Tapi lamun puasa itu kan 2 waktu, antara subuh, antara waktu malam dengan waktu pagi. Gitu. Ya, jadi aya dua waktu di mana nah atuh di urang aya imsak teh naon? Imsak itu adalah kehati-hatian, persiapan cek cara urang. Tapi bisa nentukan bahwa misalkan dina jadwal waktu misalkan imsak jam sekian. Berarti puasana mulainya jam sakitu. Tidak pasti. Bisa setelah itu atau sebelum subuh. Gitu. Karena itu waktu persiapan imsak. Karena naon eueuh nu nyaho waktu iraha puasa mah. Maka disunatkanlah niatnya itu di malam hari. Itu perbedaan. Beda jeung salat. Ayeuna urang misalkan nek salat duhur engke ayeuna we niatna mah usolli fardhu duhri arba'a rakaati mustaqbilal kiblati ada alillahi taala. Kete pas jam 12 langsung we urang teh kitu tidak bisa. Nya, engke we niatna pas rek muktaronan bipi'li. Ari salat duhur mah. Beda jeung puasa. Puasa mah tigeus beres tarawih urang geus niat puasa. Boleh karena disunatkan seperti itu. Gitu. Nya beda ujung salat ka ayeuna rakaat yang kita lohor terek salat cik si rakaat niatna ayeuna we da puasa oge bisa diheula keuning niatna ayeuna we usolli fardhu duhri arba'a rakaati mustaqbilal kiblati ada alillahi taala salatna mah engke teu bisa nya teu bisa karena beda niat puasa dengan niat melaksanakan salat dan wudu sama gitulah ya. 1 membaca bismillah. Jadi teu naon maca bismillah asa ulah diseja Al-Quran atau dibacanya di dalam hati. Itu lebih bagus justru. Dikir di dalam qalbi itu lebih bagus. Kenapa? Karena 1 menghindari riya gitunya. Halus dina hati. Baca bismillah hiji, ta maca bismillah. Mana hadisna aya tadi di handap mula mundek maca mah. Summa qala tawaddu bismillah. Tuh Kangjeng Nabi oge menyuruh bahwa tawaddu berwudulah kamu sekalian bismillah dengan mengucapkan mengawali dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Aiko ilaini dzalik paraituma yapuru min baini asobi. Oh ima aya caritana tah anu nyaritakeun pernah mendengar bahwa salah satu mukjizat Kangjeng Nabi itu keluar air di jemari-jemarinya. Ya jemari jari-jari jemari kalau luar itu salah satu mukjizat nya mukjizat karena cai pada waktu itu ya hadisna teh ieu itu
Gitu. Hal ma'ahadin minkum maun. Jadi aya sahabat naros ka Kangjeng Nabi, aduh teu gaduh cai cenah keur wudu. Kangjeng Nabi nararos, aya teh nu boga cai ieu bere. Teu aya geus diteangan teh. Tuluy weh nyaeta summa qala tawaddu bismillahirrahmanirrahim, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim kul qailaini dzalik paraaitu mangka ningali kaula cek sahabat al ma'a air yapurru naon memancar mimbaini asobi'i di antara di antara jemari-jemari Kangjeng Nabi keluar cai. Sampai kumaha eta teh hatta tawaddoa nahu sab'ina rajulan. Sampai bisa wudu ku 70 jelma lalaki, ku 70 lalaki. Berarti gede caina, mahi gitu. Mahi nya gede teh henteu badag ngair ngan pedah loba caina. Sok wararudu. Wah eta mah mukjizat. Tunya urang mah moal bisa gitu. Eta mah mukjizat. Cik si bagus deh, oh cai lain deh. Oh nya. Wah, kurang memakai dipakai sombong Kangjeng Nabi dipakai sombong teh henteu. Itu mah nunjukkeun kakawasan Gusti Allah karena kecintaan Gusti Allah terhadap Kangjeng Nabi, maka dikasihlah dikasihlah mukjizat itu. Nu kadua, wa ghuslul kafain qabla idkhalihima al-ina. Kedua, sunah wudu itu adalah membasuh dua telapak tangan. Ghuslul kafain, ya membasuhlah. Jadi samemeh wudu wawasuh heula. Nya urang langsung shot kumaha lamun misalkeun geus urang teh naon sih abdi mah eta nu teu pati resep teh naon basem apa basem saya disebut fobia sih henteu tapi aduh mun ngambu eta taluk kitu nya taluk lamun ngambu basem kitu teh kunaon irung teh ieu cek batur mah geunaheun mun perpilek nya di sedotan tetep we leunang abdi mah gitu. Tak biasa kumaha lamun maneh teh geus misalkan geus ngurut atawa geus naon kitu nya make balsem. Langsung wudu teu wawasuh heula. Karasa moal kana wajahna. Tah, mangka disunatkeun ghuslul kafain qabla idkhalihima al-ina. Samemeh ayeuna samemeh wudu itu menggosok dulu dua tangan. Wawasuh heula, rek make sabun mah enggak. Tapi ketika wudu teu meunang make sabun, nanti airnya jadi mutagoyur. Ya, itu bahaya deui wae. Engke urusan masalah cai teh nu kamari. Tas, jadi sunat wudu nu kadua adalah menggosokkan dua tangan, gosok-gosok nya membasuh dua tangan. Ghuslul, membasuh dua tangan qabla idkhalihima sebelum memasukkan terhadap wadah komo deui. Arek ayeuna wuduna lain dina kucuran, tapi wuduna teh make gayung misalkan, make wadah dina. Teu meunang langsung ngancromkeun. Langsung wudu gitu. Biarkan dulu. Oke, salah satu hikmah wudu. Wudu itu mampu mencegah virus corona. Ya. Matak dina corona ning 3M itu mencuci tangan aya. Makai masker, mencuci tangan, terus jangan jaga jarak. Tuh. Nah, make aya cuci tangan karena ketahuilah dengan kita berwudu itu banyak lain virus corona, virus-virus yang tidak terdeteksi oleh mata kita hanya bisa dilihat oleh menggunakan mikroskop ya. Aya ning bagianna lain Microsoft Office, lain eta mah atuh paragi eta ngetiknya lain memakai mikroskop. Ya, lain mikroskop ya. Jadi ada alatnya pendeteksi ieu tah virusna naon. Percayalah di dalam tangan kalian dengan sel-sel nu ieu tah urang teu katingali ieu teh loba virus-virus teh. Virus budugnya aya eta virusna. Virus pilek jeung sajabi. Tah dengan mencuci tangan maka kita akan terhindar dari itu. Oleh karena itu dina prak-prakan protokol kesehatan Covid kan gitu ya. Jangan kudu mencuci tangan. Takli dia disunahkeun sebelum wudu orang mencuci heula tangan. Nukat tilu wal madmadoh. Madmadoh itu berkumur ya. Berkumur. Tapi hati-hati ketika bulan puasa, ketika kamu sedang berpuasa, itu jangan terlalu israf, jangan berlebihan. Ya. Aduh urang sunah ye dina wudu cek si Hamid teh. Aya sunah wudu teh naon kakemu nya. Aing bari nginum we nya meh teu nyahoeun batur dan nyahoeun aing teh kakemu. Ulah tetap membatalkan. Ya. Kumaha atuh lamun keur puasa hayang kakemu, hayang meunang pasunatan wudu. Karena kakemu itu cukup ku cai.
Buang teu kudu dikocok. Ya, teu kudu dikumur-kumur, tidak harus pasunahan wudu mah. Beda engke jeung adus. Waduh, berkembang deui masalah. Kumaha lamun keur puasa rek adus? Misalkan tengah poe nya maklum bujangan atuh keur mejeuna belah kesentreng. Ya, panas poe eueuh hujan eueuh naon. Cer we ngimpi. Burang-burang teh mangkaning keur puasa. Aduh aing kumaha ieu euy adus. Adus silakan. Pan lain kudu nyolokan bolongan iya. Terus kumaha etapan keur puasa? Tidak apa-apa karena keharusan goslu itu adalah membasuh jami'ul badan. Di mana jami'ul badan itu memang disyariatkan. Dikudukeun. Kumaha lamun misalkan urang teh kan ngorekan ceuli gitu kan nya, hek aya cai nu asup teu naon dihampura. Asa ulah ngahaja we nya ditodongkeun. Ketika ada syariat yang mewajibkan itu, yang mengharuskan itu, maka tidak apa-apa kalau sekalipun misalkan kudu aya cai nu masuk walaupun teu disengajanya. Urang teh adus berang-berang teh keur puasa. Biasana sok rada riskan memang na oge. Duh, ya kumaha paur, tapi adus kudu sabab naon urang moal bisa salat lamun teu adus. Ya, maka diperbolehkan. Beda jeung wudu, kekemu dina wudu itu yang disunahkan itu hanya berkumur saja, air dimasukkan ke dalam mulut lalu dibuang lagi. Tidak disunatkan untuk dikumur, dikucak-kocek kayak itu kadieunya. Tidak, tapi memasukkan airnya. Gitu. Madmadoh teh maka ketika di dalam madmadoh berkumur, ketika kamu berpuasa, hek aya kusabab berkumur dikurang dikumur-kumur teh, hek aya cai nu asup maka itu membatalkan puasa. Kenapa? Karena syariat tidak mengharuskan itu. Nu kuduna ge supaya hasil pasunatan wudu mah kur sebatas asupkeun cai kaluarkeun deui. Teu sunat dikocok-kocok. Ya. Kecuali kamu sedang ayeuna tidak berpuasa silahkan. Terus wal istinsak. Istinsak itu nyerep banyu ku cai ku irung. Gitu. Ya, biasanya sok di alusna mah dibarengkeun. Madmadoh jeung istimsak itu dibarengkeun. Bisa nyerap cai teh kudu sampai kana puhu ieu tah. Kudu kana puhu irung sok karasa. Tika naik ning ka dieu tika teng, henteu aya nya kaluhur teuing mah nya da lain keur ngaganjak ya. Nya lain ya gitu nya. Itu intina ngaranna naon? Kitu teh sok aya ning cenah nu sakau gitu lah cek aing nya loba pamolah jelema mah geus paeh mah tulungan batur geus naon gering mah kudu butuh ka baturnya. Sehat-sehat digegering ku ganja ulah. Jauhin narkoba, bala-bala yes, narkoba no. Mun bala-bala hek bae narkoba mah lah. Ya beres atuh aja kanjeng-kanjeng anu biasa eta. Mau balik gitu. Beres. Ya jadi ka itu istinsak. Nyerot banyu ku irung. Tek taikeun set sampai terasa sampai sini. Di pangkal hidung. Naon disebutna tuh istilah kedokteran pangkal irung ulahnya. Gitu. Tidak ada perbedaan antara nu mancung ka hareup jeung nu ka tukang. Nu mancung ka tukang tidak ada perbedaan. Sama saja, disunahkan. Gitu. Bisi jadi persoalan gitu kan. Gitu. Syukurilah saja. Gitu. Nya ayana pamastian ti Gusti jeung sajabina. Tidak harus jumawa dan tidak harus juga berkecil hati. Istinsak. Tapi keur puasa mah teu meunang berlebihan. Cukup hanya membasahi lubang-lubang hidung dengan memperhatikan posisinya kieu nya. Ulah kieu atuh asup ka jero nya. Jadi ketika menghirup airnya itu urang posisina kieu bari nu penting aya baseuh masuk ke lubang-lubang hidung. Gitulah. Ya, teu kudu diserep ngabanget teuing ai keur puasa mah bisi naon aya air anu masuk ke dalam mangka itu akan membatalkan puasa. Wa mashu jami'i ra'si dan sakabaraha hiji ieu hiji 2 3 4 5. Nu kalima sunah wudu itu membasuh seluruh rambut. Kumaha carana? Tarepkeun ningali ya boga jempol tak simpen di dia jempol maneh. Ieu simpen di dia. Putarkeun ka tukang, balikeun deui. Gitu. Oh aya kituan euy nya urang. Ha kitu pasunatan. Ka tukangkeun sampai ujung balikeun deui. Gitu. Bisa? Itu sunahnya. Oh berarti kudu dikurang mas atuh mashu kade bahasanya mashu jami'i ra'si, mengusap seluruh bukan membasuh seluruh rambut.
Hah? Paminu botak. Teu aya rambutan nya atau keur di lenang gitu. Tidak apa-apa sok. Karena rambut teh aya anu dohir, aya anu dimustatirnya. Jadi kadinya, rambut itu ada yang terlihat tumbuh, aya nu memang can tumbuh tapi pori-porinya kan ada. Kumaha lamun memang penyakit naon sih disebutna? Memang dari bawaannya itu tidak ada rambut, tetap disunahkeun sok sanajan bahasanya roksi. Bahasanya roksi ya. Membasuh mengusap ayeuna kepala sirah ini bagian atas. Amun aya rambutan berarti ngusap da teh ram, lamun eueuhnya kepala nah nu diusap. Gitu, karena masuknya maksud roksi. Gitu. Roksi. Tah. Kumaha nu lain sarua bae gitu. Nya hese kitu lamun diusapan hiji-hiji kan hese carana kitu. Kaharepkeun heula terus ka tukang. Tuh tingali dina nomor 2 tah catatan kaki nomor 2. Mana catatan kaki nomor 2 tingali tah hadis Kangjeng Nabi. Bitaurin minal ma'i nu hiji 2 3. Wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'a. Nya. Mana leungit euy. Mana tadi teh? Oh, tuh dihandap. Sameme catatkan kaki nomor 3 belalur hiji 2 3. Katilu. Aya pa'ak bala bihima pa'ak bala bihima baro marotan wahidan. Tuh. Kaharepkeun ti hareup, nyokotna ti hareup ka dieu. Terus ti tukang kaharepkeun deui. Kumaha li Arab makan marake amamah, marake sorban. Di urang mah sorban teh amamah teh nu sok dikadiekeun nu ka dieu lain. Itu adalah udeng di urang itu adalah amamah di sana itu namana. Nya amamah sok make. Pan ayeuna aduh mangkaning geus rapi hese nyieuna teh kan. Nya hese eta udeng teh nya amamah gitu. Tah kumaha lamun hese kitu dilaanna hese da geus rapi, silahkan kalian usap amamahnya saja. Peci atuh ceuk urang mah urang make peci, ada peci mah ceuk urang bisa dilaannya. Lamun memang embung ngalaan ieu, hege atuh. Cukup ku ngabasuhkeun kana peci urang, itu cenah pasunahan ceuk sapalihna ulama itu menang pasunahan tapi ceuk sapalihna ulama tidak karena tidak membasuh yang dimaksud roksi. Ya, tidak mengusap itu. Gitu. Kumaha mun awewe make kerudung atuh buka heula we naon hese nanya. Gitu. Si jadi nu puguh mah males kan, males mukana heula padahal bisa dibuka mah. Gitu. Rambutna heula terus. Kumaha lamun awewe mah rambutna panjang berarti kudu ka tukang meureun. Ya, tidak harusnya segalibna we urang sabab yang non rambut yang berada posisinya di dalam roksu, di dalam kepala kita. Tidak harus kumaha lamun geus kana sampai ka non kana cangkeng terus we dibasuh ka tukangnya. Ancromkeun heula. Sok ingat saha teh Stephen Jam vokalis Stephen Kekonut nih eta. Pan sekali ngumbah teh kana ember teh gitu tah. Gimbal masalah gitu. Sampona teh kadinya. Tas beresnya. Jadi ngusap rambut. Di samping kahiji pardu heula mimiti ning. Nya dina pardu mengusap sebagian roksu, ba'dur roksi. Nah, disinilah ada perbedaan antara guru dan murid. Siapa? Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i itu adalah murid daripada Imam Malik. Ya. Perbedaannya, ari Imam Malik dina wudu teh wajib membasuh seluruh rambut wajib. Gitu, wajib membasuh seluruh Ngan itu termasuk fardu bukan masuk lagi, tapi goslu jami'ir ra'si, harus membasuh seluruh rambut. Menurut madhab Imam Maliki. Tapi menurut Imam Syafi'i cukup we. Nu penting ba'dun. Ada sebagian rambut yang kita usap ketika wudu. Maka itu sudah mewakili teman-teman rambut yang lain. Gitunya. Geus kawakilan ku hareup oge ieu babaturan nu ka tukang teh geus ieu. Nah, maka ketika terjadi seperti itu, kok hanya orang tuh jadi pertanyaan guru jeung murid kok make beda sih? Itu make beda. Begini, Imam Malik
Imam Malik itu sangat bangga sekali terhadap muridnya walaupun dia berbeda pendapat. Bahasana teh naon Imam Malik mah? Mun cara ieu mah ketika kamu mau belajar ilmu fikih yang apik, beribadah apik, ikutilah Imam Syafi'i. Gitu. Lamun urang dibanggakeun ku guru kumaha perasaanna? Bae boga murid yeuh pinter pisan jeleumana tah eta. Kumaha perasaan urang dibanggakeun ku nu jadi guru urang? Pasti aya rasa, urang merasa lebih baik daripada yang lain kan? Urang asa wah tuh guru urang oge aing nu pang pinterna teh kitu. Imam Syafi'i tidak seperti itu. Dengan ketawaduan Imam Syafi'i. Sekalipun ku Imam Malik dikitukeun, lamun maneh hayang apik ibadah, ikutilah madhab Imam Syafi'i. Tuh ngaji ka Imam Syafi'i mun ceuk cara ieu. Gitu. Tapi cek Imam Syafi'i kumaha? Dengan ketawaduan Imam Syafi'i bahasanya, aing bisa hade teh, aing bisa pinter, bisa ayeuna urang bisa pinter, bisa mampu menggali hukum teh kusabab ningali saha guruna. Jadi silih puji tungtungna. Guruna muji nu jadi muridna, pan saha heula guruna ge Imam Malik atuh. Tuh. Nya cek Imam Syafi'i urang mah pan lain. Ketika yo si Raka yo pang pinterna. Atuh tuh nya cek guru oge urang pang pinterna. Lain kitu Imam Syafi'i mah. Ketika dibanggakan oleh gurunya, justru dia membalikan pujian kepada gurunya. Nya atuh da abdi bisa hebat kieu teh saha heula guruna. Tuh, jadi tungtungna silih puji. Itu perbedaan pendapat seperti itu. Matak dina segi pembatalannya disamakan. Bisi urang nah guru jeung murid euy make beda pendapat. Jangan melihat dari satu sisi saja, lihat dari segi pembatalanna. Imam Malik nya nu wuduna kudu kuramas, kudu dibasuhan kabeh. Paanteu kulit awewe jeung lalaki anu kabiroini itu tidak sampai membatalkan wudu. Teu batal wudu. Beda jeung Imam Syafi'i teu pira kato ya. Nu teu ngabatalkeun teh paanteu kuku jeung paanteu huntu. Itu tidak batal bener. Teu batal. Lamun maneh hayang nyabak awewe gitunya cabakna ku kuku neng gitu nana ku kuku jeung kuku itu tidak batal. Lamun kulit nu mana wae oge ketika paanteu kulit awewe jeung lalaki nu kabiro ini maka membatalkan wudu. Jeung gigi untu itu tidak membatalkan wudu, paanteu gigina wungkul nya. Hupan lamun ketika ngarek nganteukeun gigi teh biwir ngilu adak atuh batal eta mah. Karena kulit kan masih basigan kulit. Gitu. Tah Imam Syafi'i mah batal, Imam Malik mah teu batal. Jadi dina segi wuduna Imam Syafi'i dipermudah, dina segi pembatalanna rada berat paanteu kulit jeung awewe oge langsung batal. Imam Malik wuduna berat kudu kuramas tapi pembatalanna dipermudah nyata paanteu kulit jeung awewe jeung lalaki oge henteu batal. Tuh hebatna kitu. Eta terus 1 2 kagok da imeu euy kudu sakodiah. 1 2 3 4 5 6. Nu ka-7. Nu aing nya si keneh. Nu ka-7 mashu udunain dohirihima wa batinihima. Tuh, tah disebutkeun bisi naha euy urang dina wudu teh ieu make teu kaasupkeun fardu wudu ngawasuh non. Telinga make teu kaasupkeun kana fardu wudu memang lain fardu wudu. Justru eta mah pasunatan wudu. Tapi orang osok ngumbah ieu cepil. Osok bagus itu pasunatan. Nya meunang padilah pasunatan tah. Sok lakukeun ku urang. Kumaha carana? Aya keneh tuh di handap tuh. Catat masih birosi udunain. Batinihima bisabahatain ku curug urang. Jerona ku curug urang. Wadohirihima biibhamaihi tuluy dohirna itu ku jempol. Jadi kitu tuh. Jerona ku curug ngawasu cepil teh. Luarna ku jempol. Jadi kitu sok kitu. Atau dibalikeun kieu. Jadi ku curug nu bagian jero karena kan ieu ketika diputerkeun terbasuh. Ya, gitu. Terus ayeuna ieu luarna ku jempol. Gitu. Ulah kieu komonya kana ayeuna keran mah atuh asup cai nya bahaya. Keur puasa kumaha silahkan, tidak apa-apa. Tapi tetap harus jangan disengaja atau tidak terlalu israf.
Ya, cukup saja membasahi nu penting hasil sunatan. Eta osoknya orang bimai jadidin tuku cai anu anyar. Celom atau gitukeun terus gitu. Ya, itu pasunatan. Aya di pasunatan teh wa tahlilul lihyah al-kasati. Nyela-nyela, nyuai-nyuai atau naon bahasana jenggot anu teu kandel. Kasati kandel atau lihyah jenggot kan ge anu misalkan godeg nyo tukang ngadaplok we abdi lain kunaon bung manjangkeun godeg teh nya padahal naon ngaranna teh saminggu sakali teh itu kudu dikurut gitu cek urang capek geus we panjangkeun naon aya nu teu ngeunah hate ku babaturan nya cara urang mah meureun ngora keneh yo comong ka dieu nya leumpang cek babaturan teh ka mana make helm mang helm da urang mah teu make helmnya nah sia teh da urang mah teu make helm urang mah teu make helm eta cenah dikancingkeun ka dieu eta mah lain helm anjir disangka tali helm gitunya disangka tali helm maka didinya aing bung deui nya maksudna can waktuna gitunya can waktu batur mah pan sok aya kudu make obat-obatan naonnya geus naon ngaranna teh lancah naon segala rupa lah diasupkeunnya supaya yang ieu abdi bawaan aya ti luhurna gitu bawaan ngan eta aduh nyeri hatena ampun gas teh ka mana mang make helm anu make helmnya eta geuning dikancingkeun cenah ka dieu teu balik jeung teh aduh eta tah nyana mata kembung deui tos nyela-nyela bagian ayeuna jenggot anu kandel misalkan jenggot kandel nya ayeuna ipis kieu mah kudu dibasuh pi nu araripis kitu kumis kumis manis tah eta mah kudu dibasuh tika batinna teu cukup di kieu-kieu hungkul teu cukup di sisiran hungkul teu cukup eta mah kudu kabasuh kabeh sabab kahiji bagian daripada wajah nya ieu sami bagian di wajah tapi lamun kandel mah kumisna sok aya boplang nya tah eta mah sunat di bagian dalamnya itu sunat gitu-gitu rada dipencetan seutik. Biarkan air itu ada sebagian yang masuk ke dalam. Gitu. Ya, ari tipis mah kudu kabasuh sadayana. Kade nu tipis mah kudu kabasuh, pi. Alis tah ieu, alis urang kan ipisnya mangka mah kudu kabasuh wajib jeung jerona. Tapi lamun kandel misalkan ya, kandel ieu itu tidak harus jeung hese asup cai ka jero oge nya saking ku kandel juga sapu injuk gitu. Kan sok aya nya. Aya sok aya anu langsung bertemu nya kan aya nu misah mun pasil, aya nu mutasil. Langsung paantel gitu kan nya. Sok lucu tapi. Luar biasa biasana orang-orang Timur Tengah sana ya. Itu halisnya bagus. Ya. Tah, lamun cai teh bisa asup ka jero dengan satu basuhan mangka engke sunat di gitu-gitu nya supaya masuk ka jero. Eta wa tahlilu asobi ilyadain warijlain ta euy sunat dina kade ulang nunutan. Ya. Sunat deui dina tahlilu asobi ilyadain sunah urang ngagosokan kana sela-sela jari-jari urang. Ya, sunat ya. Dina keur ngawasuh panangan. Setelah itu sunat urang ayeuna nyela-nyela kana setiap deriji. Bagusna komo lamun pelebah nu kiri jeung kanu kanan, nu kanan kanu kiri gitu. Ya. Da kumaha atuh nu kiri jeung nu kiri mah da hese ngabersihkeunna nya. Jadi disambungkan nu kanan jeung nu kiri. Sami dina sampean oge. Ulah nu panangan sampean ka kanan ku sampean ku panangan kanan ulah. Lu ampun paralun ieu jadi kumaha. Tuh. Jadi gini loh. Masukkeun ka dieu. Curug heula. Posisinya curug. Bisa teu? Curug kanu cingir kana cingir luhur. Cingir terus masukkeun ka luhur. Sampai ka di luhur jempol teh di luhur. Tah kitu. Sunatna kitu. Tangan kiri suku kanan ku tangan kiri. Engke suku kiri ku tangan itu sunat. Ya. Jadi gitu loh. Tuh masukkeun hiji. Iya ka dieu, iya ka dieu, iya ka dieu. Tuh.
Ya, paham? Kitu tah, sunat eta meunang pasunatan. Wa taqdimul yumna alal yusra, ngaheulakeun anggota nu sebelah kanan mandeurikeun nu kiri. Tangan kanan dulu basuhnya. Sekalipun dina fardu wudu membasuh dua tangan, di dinya kan membasuh dua tangannya. Henteu harus teu dinya teh naon fardu wudu nu katilu teh kudu ngawasuh leungeun kanan henteu kan? Tapi langsung yadaen dua tah sunatna taqdimul yumna alal yusra, ngaheulakeun tangan kanan heula mandeurikeun tangan kiri kitu. Sarua sampean oge ngan pelebah ceuli mah ulah hiji-hiji langsung duanana eta mah kitu, ulah ieu heula tuluy ieu ulah langsung duanana bareng kitu. Lamun pelebah pandangan mah kanan heula tuluy kiri. Kumaha? Oh, wudunya pakai gayung. Oh, kudu dua. Atuh kumaha? Kieu we naon salahna dianclomkeun? Jadi dua. Hah? Musta'ma. Nah, kayak di palabah cai udah kan musta'ma. Tidak musta'ma eumit. Ieu mah aya jalmi urut kobokan budak leutik cenah dihukumi musta'ma. Itu tidak musta'ma. Misalkan kieu, musta'mal teh lamun misalkan kieu urang geus membasuh dua dua pameunteun ye. Geus ngawasuh pameunteun. Karena kita di dalam kehidupan banyak bersandiwara gitu. Jadi bermuka dua gitu. Pakai topeng. Guys, ketika sudah membasuh ini, ketika sudah membasuh muka kita, terus kan bagian ieu. Tah lamun basuhan pertama ieu dikobok, mangka cai akan musta'ma. Kenapa? Lamun diniatan urang rek ngawasuh panangan, mangka air di mana airnya kurang ti 2 kulak, mangka air tersebut jadi musta'ma. Kenapa? Karena air tersebut sudah digunakan untuk membasuh hadas yang ada di tangan. Nya, walaupun teu kabeh nu kesak anclomna we. Itu musta'ma mid nembe. Ari bieu mah kan konteksna rek ngawasuh cepil. Berarti tangan ini udah dibasuh kan? Yang musta'ma itu adalah air yang sisa basuhan pertama hungkul. Aya nu ngecelak tah musta'ma. Tapi setelah basuhan kedua, katilu itu tidak musta'ma lagi. Silahkan kalian rek ditandean di caina misalkan sakitu-kitu nanti. Tandean di tidak apa-apa. Jadi yang musta'ma itu adalah basuhan pertama. Memang nu wajib nama nu pertama. Gitu. Nah, make 3 kali engke asup pasunatan salasan ke dihandap. Tah harapeun ieu. Gitu. Tah, ai konteks Nabi mah kan rek ngawasuh cepil. Nya. Kumaha lamun dikobok tidak apa-apa, tidak jadi musta'ma. Kenapa? Apa yang menyebabkan musta'manya? Kan eta 2 leungeun dianclomkeun. 2 leungeun dianclomkeun kan imang geus hadasan 2 leungeun ieu mah. Karena tadi kan sudah dileungitkeun hadasna ge ku ngawasuh ieu, geus ngusap ieu. Kitunya ayeuna dianclomkeun dia moal jadi musta'ma. Gitu. Kenapa? Karena sudah tidak punya hadas tangan ini, sudah dibersih. Kan gitu. Ngan beda deui lamun misalkan ceulina aya getihan atau aya kotorannya, itu beda lagi. Sekalipun ingus terus naon? Ingus ceuli. Tai ceuli lah nya, ingus ceuli gala. Gitu. Itu tidak najis. Ya, tidak najis tapi hanya sebatas jijik saja. Jijik tidak pasti najis, tapi najis pasti jijik. Itu eta kaidahna teh. Nah, teu sakur-sakur nu beuleud eta buah pala, tapi buah pala pasti beuleud. Bisa aja deh kan nu beuleud teh aya bola mata baruleud. Teu buah pala wae nu beuleud teh. Teu sakur-sakur nu beuleud pasti buah pala teu, tapi sakur-sakur buah pala pasti loba lah nu beuleud. Tinggal isi saja oleh kalian. Tah, kitu tah mana bae tadi teh? Oh eta, tidak apa-apa dianclomkeun ge. Kumaha lamun hiji-hiji, gua aya tuh hiji-hiji mah berarti hiji-hiji. Gitu kan dibanjur. Tapi untuk mengantisipasi itu karena di dalam membasuh kuping
saya dilihat dari beberapa ini tidak ada atau belum saya temukan ketika membasuh telinga itu takdimul yumna alal yusra. Taya eta aya ge membasuh pandangan takdimul yumna alal yusra ngaheulakeun nu kanan mandeurikeun nu kiri. Karena kumaha moal bisa dibarengkeun. Sok maneh bisa cenah kana keran. Gitu duanana langsung moal bisa kan? Mata takdimul yumna alal yusra. Tapi lamun cili mah kan masih kemungkinan dibarengkeun. Gitu. Tidak mustama. Kecuali aya berdarah. Tak darah mah najis. Aya darah diancromkeun, maka air tersebut jadi najis karena air yang berada di dalam gayung itu kurang dari 2 kul. Ari kana bak kumaha airnya yang lebih dari 2 kulak tidak apa-apa. Lamun teh mah urang membasuh tangan oge langsung dianclom itu tidak jadi mustama. Kenapa? Karena airnya banyak. Ayana cai mustama teh dina cai saeut. Dina cai gede mah. Tapi lamun mutanajis bah dengan catatan tidak berubah warna, tidak berubah ambe jeung tidak berubah rasa, maka itu tetap suci airnya, tidak mutanajis. Tapi dina cai saeutik bah euy. Dina cai nu kurang di 2 kulak mah kakecelakan saeutik najis ge langsung auto mutana. Karena beda kekuatan najis dengan kekuatan yang lain. Ketika kurang ditelaah, apalagi kita masuk laboratorium ya, nanti dicek ini kadarnya berapa, karena itu beda. Kadar airnya sudah, pH airnya sudah berkurang. Nah, gitu. Jadi ngaheulakeun kitu nya. Kumaha lamun teu nanaon nu penting urang pan sunatna oge ngabasuh telinga. Rek hiji-hiji heula mangga, misalkan pakai gayung mangga gitu. Atau langsung oge teu nanaon, bagusnya langsung duana. Berbarengan. Gitu, paham? Ya. Tos, wa taharatu salasan jeung susuci teh disunatkeun kade. Disunatkeun 3 kali 3 ka. Berarti sunat 3 kali teh kumaha lamun sakali teu nanaon memang nu wajibna mah sakali tapi urang disunatkeun 3 kali. Atuh mending kana menyelam sambil minum air we nya urang teh ngabasuh nu wajibna meunang pasunatanna oge selagi cai urang lo bakomo urang mau cicing di tempat yang airnya sumber air sudekat ya. Sumber air sudekat tidak susah gitu, di kita tidak susah air sok gunakeun tapi tetap tidak berlebihan nya wudu tuh Bismillah. Wah, tungtungna jadi was-was engkena bahaya. Cai loba ge jadi saeutik gitu masa. Geus ngumbah ieu. Pas ngumbah ieu, asa can ngumbah ieu balik deui sok aya. Gitu. Ya, was-was. Itu biasanya dibayang-bayangi ku setan gitu. Di rorong wal. Ada 2 faktor yang menyebabkan was-was. 1, jahlun fil ilmi. 2, cek kitab naon hiji dinya. Karena tidak tahu akan ilmu, nu kadua terlalu disebut. Tapi sok aya lah. Gini loh, sok aya gogoda setan mah. Biasana kan was-was gitu sok karunya nya lami dicai teh gitu. Karunya aya cenah cuk baheula mah, tapi eta teh can manggih dalilna abdi ge. Kudu disuntrungkeun cenah. Sok aya babaturan wudu di kulah. Bismillah. Lami teh karunya. Tika kadang beres di WC teh gitu saking ku capek meureun balik deui ngaraksa hate balik deui asa encan gitu. Kumaha mun was-was kana daharnya asa acan dahar teh dahar deui. Wah eta mah gembul lain was-wasnya. Ieu mah kana anu kitu aya. Tah cenah lamun keur wudu dina bak kitu dina kulah gede suntrungkeun cenah sakaligus. Tapi dengan catatan ulah kanyahoan nu nyuntrungkeun. Lamun kanyahoan maka was-wasna tepa. Cenah eta cek kolot baheula cek. Eueuh can mun nanyakeun dalilna di mana Al-Qur'anna eueuh can aya manggih. Tama cek kolot baheula kitu. Suntrungkeun we pan meureun itu karena keyakinannya setengah-setengah. Yakin henteu deui yakin karena dipermainkan oleh setan teh terus. Maka gujubarkeun we cenah sakaligus suntrungkeun. Aya teh babaturan keur harita. Suntrungkeun wae kitu si Amang eta karunya nya atuh da ningali tinggalin sholat yang saja bana gitu karena lama gitu. Ya kumaha cenah cek kolot baheula mah gujubarkeun langsung. Ngan catatan ulah kanyahoan nu ngagujubarkeunna kudu langsung lumpat tak. Insyaallah bakal cager. Nu kadua lamun kanyahoan nu nyuntrungkeunna mangka tepa ceuk was-wasna. Cek cenah tapi teuing belum dibuktikan secara real ya. Suntrungkeun gejebur. Karunya tidak sok karunya.
aya nu sajam kuatin di WC nya balik deui gujur aya. Itu banyak faktor. Salah satunya ya kekurang tahuan terhadap ilmu atau mendalami ilmu jero teuing. Mencari mah bukan mendalami ilmu, tapi menggeluti salah satu hukum itu terlalu apa ya namanya? Ieu teuing gitu tanpa orang ayeuna banyak lah faktor menyebabkan was-was. Intinya kurang keyakinan orang. Gitu. Mau was-was karena dahar asa can dahar ya karek bieu eta mah nu puguh marawog. Tah kitu 3 kali. Itu sunat 3 kali teh. Basuhan pertama wajib, basuhan nu kadua katilu eta sun. Nu terakhir wal mualatu tuluy teh naon catatan nu kamari tuluy teh mualah itu. Jadi jangan sampai anggota sebelumnya kaburu kering nya. Misalkan lamun keur ngawasu panangan belah kanan, tarik ngawasu tangan belah kiri itu usahakan sebelum tangan kanan ini sudah kering. Tah itu mualah, hitungan mualah teh gitu. Jadi lamun ditanya sabaraha menit kitu nu kudu mualah teh harus continue itu. Tidak harus set nu penting anggota sebelumnya itu sebelum kering. Lamun ngawasu panangan kanan kan senggeus ieu kirieun. Tah usahakeun ngabasu tangan kiri itu sebelum tangan kanan kering. Ulah sok dielap heula, nya elap heula. Duh, banyak permasalahan sebenarnya di kumaha hukumna lamun teh mah beres wudu tuluy make anduk diusap. Tah banyak lah. Tah kitu heula nya. Jadi sadayana aya 10 hiji maca bismillah, ngawasu 2 panangan, terus mahmadoh ke kemu, terus istinsak nyerep banyu ku irung, terus ngusap sakabeh sirah sakabeh rambut, terus mashul ngawasuh 2 cepil, terus nyela janggot, terus nyela jari-jari urang, jari kaki dan jari tangan, ngaheulakeun nu mimiti mandeurikeun ngaheulakeun nu kanan mandeurikeun nu kiri, terus nu ka 10 mualah. Kudu berurutan ya, kudu langsung continue ulah ka salam heula karek ge ngumbah ieu ngobrol heula kaburu garing. Temenan. Gitu jadi harus mualah. Sebelum ditutup ada pertanyaan? Faslun istinja. Kumaha jeung geus ajeng lain. Oh sok aja. Salat tapi Salat. saya tuh. Heeh. Saya jari-jarian. Jelingnya. Ya, kumaha lamun tahiyat. Heg teh jari-jarian gitu. Kudu maksakeun meuli jari-jari gitu. Jari-jari palsu tidak harus nanti ya jeung itu dijelaskan di bab salat nanti. Karena di bab rukun salat itu kan salah satunya tahiyat akhir. Memang masalah tahiyat akhir itu kan sok aya anu dikieukeun naon jarina aya nu henteu. Karena di sana nanti terjadi khilaf antara Imam Romli dengan Imam Ibnu Hajar. Kalau di dalam tahiyat itu tidak wajib beda dengan sujud. Ya, karena jari-jari kaki di dalam sujud itu termasuk rukun sujud. Karena ayat 7 cek Ibnu Hajar hiji ieu tah kudu ada kana sajadah teh kana pangsujudan hiji, 2, 3, tuluy tuur, 4, 5, tuluy weh 2 kaki eta. Genep 7. Karena ayat 7. Tapi cek Imam Romli anggota sujud kur hiji tarang hungkul. Jadi maneh lamun rek selebrasi sujud teu make leungeun gitu ka luhur sukuna teu nana. Karena anggota sujud hanya ieu cek Imam Romli. Padahal Imam Romli dan Ibnu Hajar itu adalah madhab Imam Syafi'i dua-duana gitu. Adalah ulama madhab Imam Syafi'i. Ya, ashab Syafi'i hungkul eta. Imam Romli Ibnu Hajar. Jadi jangan nanti dijelaskan lagi karena supaya lebih ngena gitu di bab salatnya ya. Jadi dina masalah tahiyatul akhir tidak wajib mesti ditilepkeun. Bagian kaki belakang tidak wajib ditetepkeun. Aya nu sok dihandapkeun. Kenapa? Karena banyak versi, banyak pendapat. Ada yang harus ditekikeun, aya nu tidak apa-apa. Tidak wajib gitu loh. Teu matak ngabatakeun salat. Ya. Tidak matak ngabatakeun. Jadi cek ajeng pertanyaanna, kumaha lamun teu aya jari-jarian pelebat tahiyat ya tidak apa-apa. Sayana we kitu.
tangtungkeun eueuh jarian oge. Lamun bisa nangtung mah. Nya, tangtungkeun gitu berarti meureub meureun. Lamun cara imam meureub gitu. Tapi ulah kade mun sujud. Allahu Akbar. Meureub. Karena cek Imam Ibnu Hajar ini adalah ini adalah anggota sujud. Tapi cek Imam Romli mah gorek gitu. Wah, benar. Apa? Yang gitu ya. Nanti di bab salat di depan ada kalem we aya bab salat di payunnya. Nanti dijelaskan lebih detail lagi di sana. Lamun ngobrol nggak boleh. Maksudnya kumaha? Kelak terkadang kumaha perasaan muka heula dibasuh. Kumaha tong gancang ting kumaha? Yuk bisa mensederhanakan pertanyaannya enggak? Sugante merhatikan kumaha sekali di. Kan kata Bapak bisa dicicil udur. Bisa, tapi dengan catatan dan ada udur ya. Nah. Terus kan Bapak kalau naik gunung asam gitu. Pernah gitu. Oh iya, pernah. Terus kan melakukan aktivitas dulu asal ieunan Can garing. Tapi ngomong aja ngomong. Oh, gini, masalah bicara itu gini loh. Karena kan di dalam wudu itu kita diharuskan apa istilahnya itu bukan tajidun niat, ngamayangkeun niat ti mimiti wudu sampai akhir niat itu kudu terus ke bawah. Tamata tidak diperkenankan untuk berbicara karena bisi mengganggu konsentrasi niat yang ada di dalam kolbu kita. Gitu. Bagusnya masih jangan. Gitu. Neangan cai lain kalau kang ngobrol heula santai. Beda jeung adus. Kenapa? Karena di dalam wudu itu ada tartib. Nya, dina wudu mah aya tapi dina adus mah rek ngumbah mana heula hek. Biasana panganten anyar kan biasana diterangkan gitu. Panganten anyar era kumetohana ieu lamun kanyahoan mandi mah peuting-peuting teh ngumbah bukna doang ke isukna sare deui biasa geus sare tuluy ke isukna karak mandi biasa. Menyempurnakan itu tidak apa-apa. Kaselang lagi lain ku ngobrol di ku molor ku sare nya. Kaselang lagi tidak apa-apa. Kenapa? Karena di dalam konteks adus itu tidak ada tartib dan tidak harus mualah. Nya, nu penting jami'ul badan, ghuslu jami'ul badan, membasuh seluruh badan. Untuk meureun dicicil ti ka 3 poe mah adus teh ieu poe ayeuna hungku atupan salat tari ngaden meureun kitu nya. Gitulah. Jadi dalam masalah berbicara ketika wudu itu mengganggu konsentrasi niat ngamayangkeun niat. Tapi nanti ada ya. Waduh lumayan guys. Nantilah ya diperjelas lagi masalah nyarios ke wudu. Jelas gitu. Perken sotik gitu. Dah, kalau ada pertanyaan nanti ditampung saja silakan ditanyakan di pertemuan selanjutnya. Terus sakitulah pasrun wal istinja wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa salim daiman abadan la habib Lihimi ya Rabbi bil Mustafa balik makodana Waqfir lana Mamadoya wasi'al karami wa til mukarrabin wa hususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, wa Sayyidina Utsman, wa Sayyidina Ali karam